serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng perwargi sadaya karangan Koswara. Teu karaosna ayeuna nincak bagian ka-66. Jeung Bu Amanah silireret harita teh. Bari jeung mesem sagala rupa siga nu pohara surti kana kasalempang Nyisari. Jabati kitu, karasa ku Nyisari sikep Bu Amanah salaku indungna pribadi. Jeung Bahdurga salaku bapa terena bet ngadatangkeun kaheran oge. Manehna ngarasakeur bingung tapi sikep Bu Amanah jeung Bahdurga masih kene bisa mesem. Siga nu teu milu bingung kana kaayaan nu jadi anak. Ula letik hati, Nyai, ula susah jeung bingung-bingung. Tenang-tenang anak ing, satung-tung aya abah hatu. Cita-cita hidup tangtu baris tina kanan. Naon rupa nu jadi udagan hidup yakin baris laksana. Yakin tu deh soal hidup kasukma abah gede kayakinan. Yen hidup baris laksana, jadi pamajikan sukma, tak gitu. Cek Bahdurga ditempasku ke kecapan Bu Amanah. Memang taya salahna kekecapan abah hidup ca anaki. Ah, atulah hidup ca pasti laksana, ya. Sahaheula atuh abahna. Sing yakin, sing percaya, tantu hidup baris dina kanan kajang sukma. Moal bisa laksana kajing imas sukma teh sabab Nyi Imas mah ayeuna geus tilar dunya, Nyai. Geus tilar dunya. Kebeg teu burung reuas Nyisari harita para wargi sadaya. Bener anaki, nyapangna sukma eueuh ge. Sabab manehna ka Bandung, malah mah basa peuting papanggih jeung hidep geus sanyana mah sukma teh ka Bandung teh teh. Lantaran manehna geus meunang beja lamun Nyi Imas geus tilar dunya. Sigana nya isukna samemeh hidep jeung Bumimih Hudang, sukma geus leos manten ka Bandung, bakat tingku geus teu sabar hayang geura papanggih jeung jadi kolotna Nyi Imas. Hayang ngayakinkeun ka aya Nyi Imas, nah bener henteuna maos maot kitu. Janten ibu yakin Kang sukma ka Bandung? Bener? Ibu yakin Nyi Imas tos maot? Bener? Nah kunaon make maot bu, teu damang tapi aya nu nanasa. Aya nu nelasan, Bu. Nyisari hatena beuki tamah panasaran. Tanyakeun wae ka Abah Hidep atuh. Bu Amanah ngarindat ka Bahdurga. Kunaon maot Nyi Imas teh Abah? Nyisari tumanya ka Bahdurga. Dipaehan ku Abah. Puleras, Ba. Bener anak king. Dipaehan ku Abah dina beunting kamari. Taya di jalan alintang di kudu kitu anak king. Untuk itu abah tetega nyaksianya itu laksana kawin kai si Sukma. Jawab Bahdurga tekirim-kirim. Si Janut Asanat
Boga tiasa boga dosa ku ayeuna manehna geus maragatkeun nyawa jalma lian. Teu sangki abah dugi ka tega mergasa nelasan ka Nyi Imas. Sanos kumaha sanyana abdi mah teu ngarepkeun dugi ka kajantanan kitu abah. Ngajan nya abdi gede duriat, gede ka cinta ka Kang Sukma. Namung ari ku jalan kitu mah ari abah dugi ka nelasan ka Nyi Imas mah. Abdi asa teu merehan abah. Kejem telenges pamikitu mah abah teh. Taya rasa di kamanusaan. Nyi Sari teu satuju ngajan kumaha ge kana sikap jeung kalakuan nu jadi bapa terena nu katelah bah durga. Ari kedah nama abah teh badan teu heula sareng abdi, bah. Ulah nyeun tindakan sorangan-sorangan. Margi najan kumaha keur abdi ngarasa karunya we ka Nyi Imas. Teu tega ngupingna ge Nyi Imas dugi ka maot ku jalan dipergasa ku abah. Cepat pohara lepatna pada melan abah teh. Pohara kejemna, pohara telengesna kalakuan abah teh. Taya rasa kamausaan. Bumimi ku abah dipikangewa bari tadi ibu sareng abah nyaurkeun. Yen dinten ieu waktosna Bumimi maot. Alatan abah sareng ibu tos miwarang. Tos ngutus ka nu sanes ka ngalaksanakeunana. Ayeuna duh abdi nguping wartos Nyi Imas tos ditelasan ku abah. Teu nampi abdi abah teu nampi. Saenosna ge abdi. Nyaah, namun abah nyaah ke abdi, abah ngarepkan supaya abdi nikah ke Kang Sukma, namun sanes gitu caraan abah, sanes keramai Nyi Imas. Abdi menolong, nyunkan tulung ke Aki Cipta teh, nyunkan tulung supaya Kang Sukma beki bobohin ke abdi, supaya Nyi Imas dari pikar resep ke Kang Sukma. Sanes mewarang ngalengit ke nyawa Nyi Imas, tejem abah telenges. Sari? Bu Amanah nyentak menitari ka Nyi Sari. Dibarengan kubhate pohara keheulna. Nyi Sari harita neuteup ka indungna. Kakara umur-umuran manehna ngadengi indungna nyentak. Bari katara siga nu amekeun ka manehna meuli ngagilir. Sari, dengekeun ku maneh. Maneh teh kuduna mah atoh nganuhunkeun kana jadi bapa. Kuduna mah ngarataas tong dibelaan ku bapa maneh sakitu nikahnya anak ka maneh. Dibelaan maehan ka Si Imas alatan hayang nyaksian jadi anak laksana kawin kanu dipicintana. Ayo nanya ibat nyarekan ka salaki emak. Nambat si ganu teh suka, malah si ganu malik nyewa ku ayana Nyi Imas geus ditelasan di ala nyawana. Mun kitu mah nyai teh teu nyaho dirasa mulang tarima beureunya. Kakolot si ganu wani nyarekan. Si ganu nganaha-naha geuning bangunan eueuh ka atoh. Lain deui ngarenjagna jeung tugenahna keur Nyi Sari. Lantaran tara-tara tibiasana nu jadi indung wani nyarekan ka manehna. Bari jeung ngedalkeun kekecapan kasar garihal, ngedalkeun kekecapan rungsem kadengena nu matak nyuga kana jajantungna. Tungtungna Nyi Sari ngahuleng pamikirna moal aya gunana najan manehna panjang lebar ngomong. Lantaran tangtu kubah durga jeung kubu amanah moal digugu. Moal diturut. Eta sababna najan teu panuju oge da sieun indungna leuwih-leuwih nyarekan. Tungtungna ngaruk Nyi Sari. Anaking hampura mun ibu nyarita rada kasar anaking. Leuleuy ngomongna Bu Amanah siga nu karasaeun ku manehna. Nu omonganna bieu matak tugenah kana hate nu jadi anak. Lain kuna naon ngan ibu mah bakating kunyaah kana jadi anak teh ieu. Jeung hidup teh kudu sadar jeung lamun urang hirup kieu teh. Teu tega nyaksian hidup engke ka hareupna. Mun ibu geus sangsara komo meureun ka hidupna anaking. Tuh alasan dian kernyanan kenu jadi anak teh. Bintang ti hidup kudu daek kawin ka Sukma. Hidup apanan geus diweran bogoh nu pohara ka Sukma. Nah kudu laksana sabab lamun teu kitu engke hidup bakal ngalaman kiamat hate. Sukma tangtu kawin ka Nyi Imas. Nah tadi ge disebutkeun yen pamake Aki Cipta sanyana geus camal. Leuwih kuat pamake jalma nu dipuntangan tulung ku Nyi Imas jeung bibina Sukma. Nu matak eueuh di carana, eueuh di jalana. Lintang Nyi Imas kudu diberesan, kudu disirnakeun. Tah eta hileud beuteuina. Kajenteng dosa ge teu nanaon jeung batanyaksian nu jadi anak putus asa. Alatan teu kahonta cita-cita. Nya mending keneh kitu. Sakuruna mah hidup teh ngarasa bunga, ngarasa ato. Ku ayana dibelaan ku abah hidup. Nu bener-bener melaan ka hidup. Nyaah ka hidup. Sing percaya pagawean abah hidup rikip anaking. Dina nublaskeun balati ka Nyi Imas teu gagabah. Kahiji peso lain nu abah hidep. Kadua basa nya kalau eta balati ngahaja abah ngagunakeun
sarung tangan tina kulit. Jadi dina perah balati eueuh tapak ramo abah hidep. Kitu teh anaking. Ayeuna leuwih hade geura mulang we Nyai. Hayang di dieula mun geus ka sonten ke upami. Tos sonten mah bade wangsul. Jadi hidep teh kene di dieu. Muhun. Lalaunan nemalana Nyai Sari. Nya teu nanaon atuh kitu ge anaking. Ibu leuwih-leuwih ngarasa atoh jeung sugema. Syukur ari hidep petah keneh mah. Bu amanah atoh nu aya lantaran Nyai Sari geus leler amarahna. Malah manehna make rek cicing di dinya nepi ka engke sore. Para mitra anu mulia, kacaturkeun para mitra urang tinggalkeun ka aya Nyai Sari di tempatna Bu Amanah. Di tempatna Bah Durga nu kacida pisan telengesna. Si horeng si mana horeng anu jadi nu nyieun skenario nu nyieun ieu carios teh janten kieu teh para mitra si horeng Bu Amanah. Ieu para mitra minangkana kasang tukangna nyieun kajadian asal masalah-masalah itu Bu Amanah. Nembe kadongengkeun ayeuna mangga urang teraskeun deui. Kacaturkeun Bu Mimi saditinggalkeunana ku Nyai Sari teh terus bae manehna nguprak popola sorangan. Poe ieu manehna bener-bener hayang nyugemakeun jadi salaki. Salaki nu keur nyaba ka Cirebon ku manehna rek disadiakeun rupa-rupa dahareun jeung kaolahan kasendepna atawa kabeukina. Pokona mah dina popolah Bu Mimi meni getol naker najan eueuh ginu ngabantuan oge. Bakating ku jongjon popolah nepi ka manehna poho kana waktu. Nyaho-nyaho geus wanci asar nu diciriwancian ku disada sora bedug di masjid. Ih, geuning geus burit teu karasa bakating ku jongjon geus asar deui. Cikeneh aingeun basa salat lohor, ayeuna geus asar ke ah. Kagok yeuh. Keur ngagoreng tempe. Engke mun geus beres ngagoreng tempe kakara aing rek salat heula. Ceuk gerentes hate Bu Mimi bari neruskeun hanca ngagoreng tempena. Beres ngagoreng tempe kakara kabehanana ku Bu Mimi diakutan kana meja makan. Atu bangsa kueh-kueh nu meunang nyieun tadi bada isuk basa isuk keneh. Kumanehna ditunaan kana lomari. Sanggeus kumanehna diwadahan kana kaleng. Keur jongjon beberes ngeng ti luar kadenge aya nu pupuntenan. Punten. Mangga. Gancang ku Bu Mimi ditemalan. Reg beberesna eurin heula gancang Bu Mimi kaluar. Bereh aya jalma lalaki papakean rarabetan. Make nuduh ku samak geus rawing katempona siga jalma tukang jajalu. Anu hirupna ngandelkeun pamere ti batur. Harita basa disampeurkeun ku Bu Mimi, eta jalma keur aniprak dina teras ngeluk tungkul. Bari katempona make jeung rami sakci mata sagala rupa. Mang saha mang teh? Ceuk Bu Mimi tumanya bari panon nelek-nelek kana kaayaan eta jalma. Kulaan. Eta jalma rumah ringeuh bari ret ka Bu Mimi luk ditungkul. Mang teh saha? Bu Mimi ngomong rada tari. Bari hatena ngagerentes. Ih. Ingin ada torek bening jelma teh betah tayo ka kana rupa, tayo ka patutna. Aing kaget ka karunya jeung nempo kana ika ieu jelma siga nu bener-bener ripuh. Siga bener-bener jelma eueuh kaboga. Juragan, abdi teh nami mah. Ieu. Arsa. Nami teh Arsamin. Sun Arsamin, sun kawin mati Tasikmalaya. Arsamin nami teh sun kapahung. Teu tiasa wangsul janten ieu truk atrok nepangan ka jami-jami nu karunya ka jebat ka pantaran abdi sun. Ngomongna harosos kalayan matak pikawatir. Ayeuna mah geus ulah jadi pikiran mang, lamun mang daek ka kuring, ku kuring digawekeun di dieu. Sao pakai kuring nu ti heula geus lila eureun, kumaha daek mun mang lamun mang digawe di dieu di kuring? Bakating ku ngarasa karunya. Bu Mimi aya maksud ngagawekeun eta jalma kabeneran apan manehna teh keur teu boga badega ayeuna mah. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Thank you.
geneon cadongeng neme. Harita para mitra sadaya kabeneran harita teh. Bumimi teboga badega atu tanu ditawaran kitu. Atuluy ngajawab. Duka atunya. Nah, make duka sagala mang. Ihin juragan. Juragan mah jami beungar sanes tanu. Oh nya tanu nu ngakukeun ngaran mah. Ngaran anu sanes. Abdi mah jalmi sakieu pika isinina. Pakaian meni larab etan sareng meni dakil juragan. Da moal ngisinkeun kitu juragan mangkaning kaayaan abdi batan sakieu gan. Ya mang kaya kuring tangtu dibere baju ku kuring alus pakaian nu pantas. Kuring mah teu tega ngantep ka emang tong salempang imangnya. Matur nuhun aduh juragan bade nampi emang. Janten padamel di dieu emang kalintang bingahna. Namun kumaha upami engke juragan pamegat sumping. Namun benu juragan ngangkat abdi janten padamel di dieu nuhun. Suasa laki kuring mah kumaha kuring ayeuna memang keur ka Cirebon keur nyaba. Tapi sing percaya ka kuring, mang tangtu bakal dipika resep. Komo deui da salaki kuring mah resepeun ka ditu ka dieu oge mang. Hayu mah yuh ka jero mang. Mangga sun. Harita para mitra. Tanu anu ngaku ngaran bah. Anu keur nyamur nangtung terus nuturkeun bumimi asup ka jero imah. Geus aya di jero imah geus si mang diu. Atuh bumimi gagancangan nyokot cai jeung opieun. Pamikirna karunya lamun teu disuguhan teh kana tantu laparinana jeung tantu si Mang tetas lumampah jauh. Sok mah ngopi heula saaya-aya mah. Tana aja tah kueh meunang nyieun kuring bieu. Sok aya kadak dahar mah lumayan geura sok. Bumimi nawaran susuguh ka si Mang. Hatur nuhun juragan janten. Mah moalna naon pamindah ieu kue? Moal mang sing percaya da teu make racun, teu make naon. Mangga atuh ditampi. Kop si Mang kana kue nyokot hiji beleuwek di dahar. Nya karasa pohara ngeunahna kop deui kana kue liana am di dahar deui. Harita teh para mitra sadaya. Atuh terus kue asup kana tikoro kebat kana jero beuteung. Estu matak nikmat jeung matak sugema karasana kumanehna. Teu karasa bakatingku ponyo ngadahar kue geus beak genep siki. Kop kana cai mangkaning cai jeruk leguk minum meni seger manehna beak dua gelas ka sabeuting pohara seubeunana. Ieu ini hanya gua cai jeruk dua gelas. Ari bumimi atuh nu aya lantaran susuguh manehna ditarimakeun ku si Emang. Pamikir manehna teu mubadir manehna nyuguhan lantaran disuguhan meni ponyoeuna keur bangun bener-bener ha. Harita teh mana angtur lapar. Nya kitu kana cai jeruk apanan meni beak dua gelas. Tamah deui nyicikeun tina botol nu geus disadiakeun. Aduh, hatur nuhun juragan. Mang teh sugema. Mang wareg aya nu juragan nuhun kana kasayan. Mugi-mugi sing janten daging janten kakiatan ka Mang juragan. Nuhun ari katampi Mamang. Memang eta pisan nu diharepkeun ku kuring, mun geus wareg Mang ku kuring baris dianteur ka kamar paragi sare Mang nya. Cek bumimi dariana keur nyarita na harita teh para mitra sadaya. Lain, mang bari diantar ka kamar kanggo emang. Katara paroman si emang si ganu bunga hinaker. Ngadenge caritaan bumimi. Bumimi mesem bari manehna surti lamun kaayaan si emang kitu pamolahna. Maklum atuh jelema kurang kampung. Nu tantu can bisa lamun aya di gedong. Ayeuna tantu kana atoheunana pedah kakara oge datang geus sek dibere kamar paragi cicing si Emang. Nya Mang, Mang ku kuring dibere kamar khusus paragi Emang. Tuh dibeulah tukang, bari tu mah dipake ku pagawe kuring nu ti heula. Ngan sanggeus manehna eureun eta kamar teh kosong nya ukur syukur ayeuna aya Emang jadi kuring teh atoh. Lantaran bakal aya nu ngeusian deui. Jeung pagawe kuring sapopoe ngurus ieu imah moal capek teuing. Aya Emang, yuk ayeuna mah urang ka kamar teh. Bumimi cengkat tina korsi jung nangtu. Oh, ayeuna juragan. Nya ayeuna. Aduh, kumaha tu isin panginten Emang teh juragan. Nemege apanan tepang sun. Tapi ku juragan tos diangken kalayan Emang bade dipernahkeun. Di kamar khusus sagala rupi. Duh, kumaha tunya juragan bingung Emang teh. Si Emang katara bangun bingung. Pantes lamun ku kitu teh mah. Lantaran kakara ge pangih jeung pidununganeun bari tapi bea karep geus diaku teu asa-asa.
tong loba pikiran yuk ayeuna mah. Mang kudu ningalian heula kamar ku emang tak engke. Kakara emang bae bersih. Engke aku kuring dituduhkeun kamar mandina jeung yeuh mang yuk. Bu Mimi bangun geus teh sabar manehna ngabedol leungeun si emang. Sigana eueuh kageuleuh eueuh kagila teu asa-asa nyekel leungeun si emang najan katempo sakitu matak gilana. Mangga atuh mang bade tumut kana pangersa ari kitu kaayana mah juragan. Si mananantung harita keneh nuturkeun Bu Mimi. Harita teh para mitra leumpang ngajug-jug ka kamar tukang. Kamar nu bareto dipake ku pagawena Bu Mimi. Bu Mimi jongjon leumpang manehna teu ngaliuk-liuk acan ka tukang. Padahal harita si emang geus ngaluarkeun peso balati tina cangkengna. Geus dilagar siga geus sayaga rek ditebekeun atawa ditumbleskeun kana awak Bu Mimi. Leumpang hareupeunana. Kaayaan Bu Mimi memang eueuh kacuriga naon-naon manehna jongjon leumpang rek nuduhkeun kamar keur tempat matuhna si emang. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Tenaun. Ka ieu kamarna mah, cek Bu Mimi bari ngalieu ka si Emang pareng jeung kitu. Dina gerakan pohara gancang, hiuk si Emang ngahiukeun balati. Rek dipake nubles kana beuteung Bu Mimi. Modar si Mimi. Maneh aya di tubles si aku aing. Au. Bu Mimi ngajerit tarik bakating ku pohara riwasinan. Si Emang pohara nafsuna manehna hayang harita keneh. Nubleskeun balati tapi anehna. Basa eta balati rek kabres pisan kana beuteung Bu Mimi teu kanyahoan. Hiuk peletak kana pigelang leungeun si Emang. Siga anu ngagebug meuni tarik kalayan karasa pohara peurisna nepi ka eta balati muragahanna. Kebeg Bu Mimi gancang lumpat ka kamar manehna cepret dikonci ti jero. Salamet manehna teu kungsi kabeunangan ku tublesan balati. Bu Mimi nangtung satukangen panto nu geus dikonci. Napas ring hapranyug nyeneun kemis ruas kareuleuhnakeun. Sedengkeun si Emang tayalian jelma jahat anu niat maehan Bu Mimi, eta teh teu aya deui iwati tanu. Lain direwasinana ku ayana kana leungeun manehna aya nu ngagebug, bari teu katempo jirimna. Luak lieuk tumpa tempo tapi da eueuh jelma lian. Geus kitu mah teu loba omong deui raga mang leungeun rek nyokot peso balati anu ngagoler hareupeunana.
pohara anehna barang eta balati ku manehna kicokot. Syung aya angin tarik nyaker nyamber kana balati. Kalayang belesat balati ngalayang kaluar. Beuki lila beuki jauh atuh geus kitu mah. Si Mangge guragiru kaluar. Gagancangan ningalkeun imah bumi mi bari jeung ti babaranting sagala dasin aya nu mudag. Hadena we di dinya kaayaan geus titikeur ti isin. We jelema lian nu lamprang salamet eta jalma. Mempret lumampas tengah lumpat. Sakeuding geus jauh ningalkeun imah bumi mi, malahan geus jauh ningalkeun lemur babakan peundeuy. Bumi mi dina hatena ngarasa yakin yen nu jahat geus jauh ningalkeun imah. Najan kitu lantaran sieun datang deui bumi mi tacandaek ukakeun panto. Masih keneh ngajanteng deukeut panto nutup pageu. Kumanehna meunang nulakan ti jero. Aduh, kurang ajar sia jelema teh. Kuna naon cenabat nipu ka aing, hah? Aduh, sugan teh nyawe nu bara main. Nu jajaluk nu butuh kuda hareun. Jelema nu balangsak pikawatireun. Boro ku aing rek dipika asih, rek dipikarunya. Rek digawekeun, rek dijejeukeun. Ari pek teh geuning, aduh. Jelema jahat si kasabalan teh. Sajroning napas nareng hapranjuk bumi mi ngomong dina hatena. Tajalian gegedena mah ngarasa riwas karirihnakeun. Ku kajadian bieu. Kajadian itu disangka-sangka ti anggalna. Aduh, minta emak aing dia nepi kagabras na kabinangan ku eta balati. Mungkin ayina diri aing teh tinggal ngaran. Mungkin salaki aing ker ewe. Anak aing ker ewe. Pek ayina aing jahat. Nuhun Gusti. Nuhun abdi masih kena dikadarkan panjang umur. Nuhun Gusti abdi kena ditantayungan. Nepi ka umur abdi panjang kena. Masih kena dipercantan tiasa gumelar keneh di dunia. Ya Allah, nuhun Gusti. Muji syukur kanu agung lantaran dirina masih kena dikadarkeun salamet. Ditakdirkeun panjang umur nepi ka dirina leupas tina ancaman bahaya. Anu kurang-kurangna alus milik mah matak cilaka bener-bener. Koloyong bumi ni kaluhur kasur. Goledag manehna ngedeng berinang karak bengkang. Panon neuteup kana lalangit kamar. Ras bumi ni inget ka Nisari. Ngerasa heran pedagis bulit can ayak kini datang. Nyi, sari gelis anaking ngakir kamana atu ari hidup teh. Nah, yakinah dici ulur hidup teh atawa terus kamana. Be. Ibu meleng anaking soksian hidup tinamu jeng kacilakaan. Gerak datang nyi, ibu yang ngerasa keeng sorangan di ima wasasaha. Rasaan ibu bet asal wandong kewan kie. Buru-buru gerak datang nyi. Bumi mi ngarep-ngarep datang Nisari. Najan nya kasebut ka anak tere tapi kanya ah jeung ka deudeuh mah bumi mi. Ka Nisari sigana teh leuwih-leuwih ti ka anakna pribadi. Komo ayeuna dina kaayaan jadi anak geus taya dikieuna. Aya Nisari wanda jeung rupa memang teu jauh ti Neng Yanti. Ngalantarankeun kanya ah jeung perhatian manehna pohara gedena, pohara totomplokanana. Sari ibu teh atuh bungah jeung bagja. Menyaksian hidup rumah tangga jeng sukma kepada ibu jeng bapak geus dipunut umur kunu kagungan mulang ka pangkodan Gusti hayang nyaksian heula hidup laksana rumah tangga jeng jang sukma jang sukma buru-buru atuh geura tangtukeun ujang geura lamar sing bener maraha teh ibu tenang jeng tumanina maraha teh ibu bisa bener-bener tetek jeng hiteu loba karisi jeng kahariwang lamun geus nyaksian diri hidup laksana ka anak ibu mah tungtungna lamunan ibu mimi. Jadi ingat ka Sukma jeung Nisari, pohara ngaharepkeun sangka nu jadi anak bisa gancang laksana. Kawin kami jadi beureuhna. Laksana ka piduriat, kauntung tipung ka tambang beas. Ngaso heula para mitra ngaso. Ika nyarita ka sorangan. Geus ini kitu mangklukna teh. Sieun manehna ngadaguanna di luar kamar. Sieun ngadaguan aing kaluar ti kamar. Keur aing mah mangga terus cicing di dieu, terus nyumput di dieu. Sieun aing kaluar aing aing cekuk, aing diteungeul, terus ditubles. Sieun aing ari rol aing beres, aing ditubles ku balati. Sieun teh bener-bener sieun. Bumi bibiri gigi jang bener-bener ngarasa sieun. Babakuna mah bang bayungan ku kajadian bieu memeh-mehan ngala nyawa manehanana. Untungna bumi ngagoler eueuh maksud rek hudang, komo mun kaluar ti kamar saheulaanan mah. Manih mangaruluhkeun heula kareuwas di jero kamarna. Urang kuna heula kaayaan bumi para wargi nu tas meunang kareuwas. Manehna masih keneh ngaremaneh di jero kamar sare.
kang luhur kasur. Rek kaluar sieun aya nu ngaroga hala ka sieun jelema nu tadi pura-pura jadi gembel. Sok sieun aya keneh di dinya. Kacaturkeun ayeuna kaayaan di Jatihanap Bandung, Sukma kalayan dianteur ku Mang Nana jeung Bi Wiwi. Nya kitu Bu Maryati jeung Pa Sukarta. Barengan nganteur Sukma ka kuburan Nyi Imas. Kabeneran hujan poyan ngepruh siga nu milu sedih jeung nalangsa. Karena kaayaan Sukma nu geus ditinggalkeun maot ku jadi panutan di Picinta. Sukma sumegrup cirik bari nyuuh kana kuburan Nyi Imas. Lalampahan Nyi Imas, lelewa jeung sikep Nyi Imas dina mangsa-mangsa nu geus sakaliwas-kaliwat. Kiwari narenongan deui. Ngalangkang para mitra dina kongkolak matana. Matak tingsar belak, matak geregetin naker. Hal eta ngajadikeun kasedih jeung nalangsa Sukma beuki namahan. Katunggaranan uweuh saatna kasedih nu taya tungtungna. Mang Nana jeung Bi Wiwi nyakitu Pa Sukarta jeung Bu Maryati. Milu ngangres jeung sedih nyaksian kaayaan Sukma mangsa ayeuna. Pantes, lamun maranehanana utamana Pa Sukarta jeung Bu Maryati milu ramisa pangpangna maras inget. Kana jadi anak maot ngadak-ngadak, ngadak alatan aya nu nanasa. Saenggana Bahdira jeung Ambu Emeh geus araya di Bandung ngan teu milu ka kuburan. Nyekar masukna wae kalawan diantir ku Pa Sukarta Bu Maryati mangana katut Bi Wiwi. Sukma sasamat kana geus kaya dikieuna ngomong pegat-pegat. Dibarengan ku katingara pohara beurat. Imas. Imas geus milih ka Jatimulang ka asal. Ku akan ngaduakeun, akan ngaduakeun Maha Kawasa jeung Dinan Bagus. Mugi Allah ngahapunten segala rupi dosa perdosaan ini. Mugi Allah nampi iman Islam ini. Kalayan Imas di tempat jadi tempat anu layak minum Allah. Bisa angkeun di alam kuburna. Bagus. Sukma Bu Marida ngomong pegat-pegat nih para mitra sadaya. Nyarih mengadu akun ke Maha Kawasa. Rumasa akan geus ngenyerikannya. Akan geus ngalayana istri sanes dugi ka akan hantep karep ka cinta jeung ka dedes Nyai Deui. Berharap ageur ku akan didoakeun. Pokona mah sangka Nyai ditampi iman Islamna dihapunten dosa perdosaan sing aya dina caang padang bageur di alam kuburna injungna Imas. Gaure Sukma cerik beuki tarik bari beungeut nyuuh kana taneuh kuburan. Hatena pohara perihna, jajantung pohara nyerina. Bu Maryati nyekelan kana tak-tak Sukma bari pok lalaunan dibarengan ku kasedih. Nu karasa kumanehna. Ujang eus bageur sing janglar. Urang ridokeun nu parantos pupus mah Ujang. Nya Ujang geus geus. Teu hade si jenat geus di hujanan ku Cimata kasedih teh Ujang. Yu angur urang ngah urang balalik Jang Sukma. Pa Sukarta ge nyekel kana tak-tak Sukma beulah kenca bari ngajak balik ka Sukma nukeur kalebu dina sagara katunggaraan. Nya kitu Mang Nana jeung Bi Wiwi meh bareng ngaromong ngupahan ka Sukma bari sakalian ngajak Sukma pikeun ningalkeun kuburan mulang ka imah Pa Sukarta. Lalaunan Sukma nangtung pada nyekelan ku sarerea kalayan dibeyeng bering Sukma dibarengan ku opat jalma mulang. Ningalkeun kuburan ngajugjug ka imah Pa Sukarta. Nu memang teu pati jauh ti eta kuburan. Waktosna seueur. Leuwih ka dieu heula para wargi carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae carek dina mangdongengkeun dongeng kirang gumakeun. Hukum tanuka suhun, mangga sapunya repegat simpai, tapi rai patepang doi, wilujeng kantun baik.